sini ker lolodok. Goreng patut. Kiai ker nyatu. Lakukan. Sopulor goreng ayam. Ayam mampu goreng patut. Beda dengan bahasa Indonesia. Maka dia maka. Neng saya jenengan. Jenengan saya. Lah. Oh Pika. Pika. Pika lagi mak. Ayam lagi. Pika lagi mak. Monyet lagi mak. Mudah-mudahan si parengan suara. Ibarokahkan milik kristinan. Ilmu nasi manfaat. Pengen jodoh anis soleh solehan. Parawan kena iya. Boleh dicoba. Aku dengarkan halak neng kita pikir jari takik. Menang dicoba. Main dicoba airna negatif. Lamun airna bapak. Yang nikah dan murang kali. Supaya belah katiku. Gampil. Ngabedakan parawan jengrana. Parawan sina pipi sisi milik. Lamun ngahiung kos hatok di bawah jepati. Akan wakil ke parawan mah. Sep. Beda aja ngerana, rana wakil. Coca-Cola. Tadi itu gak hibur deh lah. Aduh. Sabab neng lamun ngaji komo lamun teu bari heureuy, kiyaina bari pereum pas beunta teh uci sorangna. Tapi ka mana ngaji teh? Kakola tuh kok kakola di mana? Lanjut. Lanjut. Jut. Lanjut. Lain sisi ibu jorang menyebut kebir jorang tak saat akan kaduh mek jangku badak lalaki nak segancur siakan teh itu mamas toma menikah agul tapi kanyut naun hidup kanyut. Pakai jempling, rangkaian bahasa kena sama sakadar bahas. Lo penting mah hati orang bersih ibadah Agusti Allah Subhanahu. Cari di tempat tolak ilmu bahwa urusan sarena ilmu karom kang ajengan ngawurukan ilmu antep di mana al ilmu nurun. Ilmu teh hiji cahaya nu aya dina hate urang sadayana alhamdulillah. Nepi ka aya gambaran cek ulama al ulama kasirat ulama teh saperti lampu dina panyaanganna kira-kira ibu ari lampu manfaat teh. Akang manfaat lampu. Neng manfaat lampu. Hati ngali teu hideung. Bari panjang. Nah, uci. Ibu ku lampu katingali anu hideung. Katingali anu bodas. Katingali nu jangkung. Katingali nu penek. Hideung bari bulan katempoh. Ku aya na lap. Laras teh. Heuh adan. Urang keur nonton TV jeung caroge urang. Salaki karak balik di masjid can ganti ayeuna kitu sampi nanghunya reduan pes teh pareum lampu alam dunya listrik ngaranna we kungkring putar aja teu ka deuleuk cucuk acan ceuk salaki teh mah paneangan teuing itu upay apay ari pes teh karejeun sampi salah maya mangin teu leuleus ria ngalawan karak poek di alam dun komo lamun jelama sholat tara ngaji tara ngomingonan tara puasa
Jakat pake calana kedahan juga. Mana lajang pras pras lawan aku. Lanjut. Neng. Ternyata orang cilik paling kecantik jan. Sawareh. Masya Allah, tapi cantik bukan hanya muka saja, tapi hatenya kudu geus. Leres tak? Alhamdulillah. Bahkan di Al-Quran surat Taha menjelaskan, waman a'rawo antik innalahu ma'isyatan tangka. Ketika jelema sholat tara ngaji tara ibadah tara, maka ma'isyatan tangka. Akhir panaku Allah bakal disulit. Anik na sulit, dagang na sulit, bisnis na sulit, nah, jawab lain na sulit. Yang meraih penting banget. Cak. Saya juga jam tadinya. Capek ke? Hargam ke? Sahan capek? Kawin ke sampai beda di? Jadi bayar. Jadi ngori mata perlu amplop. Dah sore hari istri singkuring masih kuring istri nambah hiji. Ibu soleha istri singkuring malam mereka kaji kemana-mana disiapkan sorban kopiah segala rupa. Ya sorbana ya alhamdulillah, ya alhamdulillah kenyang ke sorban. Alhamdulillah. Ya kena ayeuna kitu baju jubah nak samaruk ceramah rek neangan duit. Padahal. Cek guru simpuring jang maneh ke di mana suatu saat ditakdirkan jadi kembali kade lamun ngaji sok ulah sok ningali amplopna. Heh sih. Atuh heueuh. Leres dah. Atak simpuring mah dibere sumur dari bare akhirat weh kegeblok pikiran. Tapi dah ini akan esih perlu tuh. Nanya ke bapak-bapak esih perlu tuh. Soal cantik badan kalau esih yang naik tuh. Jawab. Lain jorok, neng tak nyari tante kudu sesuai atau merencek pikir dia ya. Punten-punten neng, nunggalis. Neng, nalika mungkin ditakdirkan akad nikah. Begitu akad nikah beres, ima aina calon urang, ima urang na awewe. Derte malam Jumaah diporosotkeun calana na parukan rata. Punten kita pikir nyarioskeun ieu cucu pas nikah menang di pasah nikah. Naon ari pasah nikah teh dibalikeun kami toha. Jeng salaki nate punten bapak. Nah gitu kumaha bapak teh penipuan yang sangat besar. Ternyata si nete geuning rata eueuh. Shot mana? Rompoy. Terkecuan jeng salaki nate kia afios bapak. Sok sanajan rata ge, dah seueur keneh waru. Nah gitu kumaha rek neser sileh abdi. Rek di kumaha jan rek di koe. Atak iya jujur pas hun.